Dongeng Sunda Sasakala Gunung Gelap. Gunung Gelap teh pernahna di daerah Cisompet. Keur anu kungsi ulin ka daerah pakidulan Pameungpeuk mah geus moal bireuk deui, da kaliwatan pisan. Gunung Gelap teh gunung anu geueuman. Sapanjang jalan teh rembet ku kakayon anu umurna kolot tur loba kacaritakeun sayangna dedemit jeung begal. Kaayaan geueuman Gunung Gelap geus kawentar ka mamana, tara aya nu wani ngaliwat sosoranganan atawa peuting-peuting. Gegeumanana horeng aya dongengna. Ieu yeuh caritana. Tatar pakidulan kawentar sayangna para jawara. Kasakten para jawarana kawentar ka mana-mana. Jadi beja sabiwir hiji, elmuna linuhung tur saciduh metu. Sakejap nyata, weruh sadurung minarah teh lain bohong. Karek ngadenge ngaran jeung ningal dedeganana oge, geus matak ngaleubeuhkeun jajaten satruna. Dina jaman baheula, beh ditueun baheula, di nagara Pameungpeuk aya hiji jawara anu hayang neangan lawan tandingna pikeun ngasah elmu pangaweruh jampe pamakena. Unggal lembur diasruk, unggal peguron didatangan. Taya maksud manehna lian ti hayang panggih jeung lawana anu satata, nu bisa mere kanyeri ka manehanana. Sabada lembur-lembur sakuliah Tatar pakidulan diasruk, eta jawara teh anjog ka lembur Cisompet. Samemehna ngadenge beja yen cenah di Cisompet eta aya hiji jawara anu geus ngaraja resi. Sabadan pikatempet jawara Cisompet kalawan teu tata, teu titi, teu basa, teu carita, manehna langsung ngumbar panangtangna. Naha enya si laing teh hiji jawara kahot ieu lembur. Jawara Cisompet ukur imut bari unggut-unggutan. Montong ngaku jawara pakidulan sia, mun si laing can naklukeun aing. Kituna teh bari tuluy narajang. Jawara Cisompet teu ngalawan, tapi tuluy ngagiwar tina panarajang jawara Pameungpeuk. Manehna tuluy nyingkahan panarajang musuhna nepi ka jauh ti lembur Cisompet. Ngahaja ti dituna mah sangkan taruna henteu di lembur anu baris karusak atawa matak ngabarerang ka anu teu tuah teu dosa. Tarungna dibawa ka gunung nu pernahna rada jauh ti lembur. Sanggeus nepi ka gunung anu euweuh padumukan mah jawara Cisompet teh henteu nakisan jeung ngagiwaran panarajangna, tapi ngaladenan peureub ku peureubna. Tarungna dua jalma tereuh pakidulan ieu lain tarung biasa. Kawantu tarung jawara pinunjul nu kasaktena sakti mandraguna. Silih takis, silih rengkas, silih tonjokna nepi ka buburicakan lir gelap anu nguwak ngawik langit jeung bebeledugan nu ngagemperkeun urang lembur Cisompet jeung sabudeureun gunung. Langit ceudeum, nu tarung beuki ragot, teu lila bereg hujan. Nu tarung lain beuki cape, tapi kacirina kalah beuki campuh. Hujan beuki ngagebreg gede, hujan angin dordar gelap, dibarengan dordar jeung buburicakanana dua jawara anu keur ngadu kasaktian. Buburicakan jeung dordarna anu galungan di gunung teh katembong ku urang lembur mah matak pikaketireun jeung pikasieuneun. Jawara nu galungan nepi ka peuting teu eureun-eureun tarungna. Dordar gelapna masih kadenge nepi ka tengah peuting. Isuk-isuk di gunung tempat galungan teh teu kadenge jeung katingali dordarna gelap. Lembur-lembur sabudeureunana kapireng sepi jempling. Pikakeungeun. Urang lembur taya saurang oge anu wani ngulampreng kaluar, ngahep-hep teu empes-empes. Tapi ti eta gunung taya nu mulang hiji-hiji acan. Boh jawara Cisompet, boh jawara Pameungpeuk. Urang lembur percaya, eta jawara teh nepi ka kiwari masih keneh sok tarung. Nu matak, mun seug pareng hujan angin dordar gelap urang Cisompet jeung sabudeureun gunung eta dipahing indit atawa ngaliwat ka eta gunung. Da cenah dua jawara keur tarung. Cek kulantaran kajadian eta oge eta gunung teh nelah Gunung Gelap. Nu asalna tina dordarna jeung buricakna gelap tinu keur tarung ngadu jajaten dua jawara tereuh pakidulan. Kulantaran jarang kasaba ku jalma, eta gunung jadi sayangna dedemit jeung begal. Matak teu aneh mun pareng aya nu ngaliwat kapeutingan di Gunung Gelap sok aya anu kacaritakeunana. Pamugi aya nu tiasa janten lenyepaneun, tos tangtos pami tiasa janten hiburan nyaangan waktos ku sagala kemotikaran. Sok atuh like, share, subscribe, Rojong Seni Tur Budaya anu endah.